ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يطول الدرب فالحق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه ورزقه حتى نهت قلوبهم لنهويه فمن عظيم شانه لم تهويه فأشرب اسمنا دون شاني فأعربت في الحال بالألحان ثم صلاة ثم سلام لائك على النبي أفضل الخلائق محمد وآله وأصحابه Yeah.
اغفر على النوافل والأرقلان يسر له على ما إلا الدفاع فقوله العلامة يرمهم دليل وفي الكريم تقدير الهول لفضل عامل علم أقسامه أربعة فالتوب لا رفع ونصب وكذا جزم وجار وكل غير الجزم في الأسماء يقع وكلها في الغير وخطوم دان وسائر الأسماء حيث لا شيب قربا من الحروف مربا وغير ذي الأسماء مبني خلا مضارين نون ثابت لام حذيف والضم في اسم مفرد الأعمال وجمع تفسير كجاء العبود وجمع تأنيس لمزيمات وكل فعل مرب جياتي والله في جميع صالحون أهل المغرب كما أتت في الخمسة الأسماء وجل التي على الولاد أب أخ حم وقوة جرى كل مضافا مفردا مكبر وفي المثنى نهو زيدان الحالف والنون في المضارع الذي عريف بيفعلان تفعلان أنتما ويفعلون تفعلون ما هما وتفعلين ترى من أهالي واشترت بالخمسة الأهالي Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'an faya rabbi surahli sadri wa yassir li amri wa halukdatan min lisani yaktahu qali qalamu alik wa rahimahullah wa nafa'an Allah rabbi ulami. Babul i'arabi Ari i'bab mertelakan i'arab Babul i'rabi ari ieu bab mertelakeun i'rab. I'rabuhum ari i'rab cekulamanahu. I'rabuhum ari i'rab cekulamanahu. Eta taghyiru akhiril kalimi. Perubahan pirang-pirang akhir kalimat. Eta taghyiru akhiril kalimi perubahan pirang-pirang akhir kalimat. Takdiron kalawan takdirna. Takdiron kalawan takdirna atau perkiraanana aya perubahan nama tapi henteu katingali. Namina perubahan anu takdiri. Contohna al-fata. Ja'a al-fata. Ra'aitu al-fata. Marartu al-bi al-fata. Al-fata. Ayo perubahan anak. Tapi anggar. Namina i'rab takdiri. Perubahan akhir kalimat anu takdiri. Aulabdon atau labzi. Aulabdon atau labzi. Nah ya mah labzi mah perubahan di akhir nate. Katingali. Terlihat. Contohnya Zaidun. Ropa ja'a Zaidun. Nasab ra'aitu Zaidan. Wafat marartu bi Zaidin. Dun dan dina teh ka kabaca katingal eta i'rab anu lafzi perubahan akhir kalimat anu lafzi.
li'amilin karana amil. Li'amilin karana amil, ulima anu dikanyahokeun itu amil. Li'amilin karana amil, ulima anu dikanyahokeun itu amil. Nah, perubahannya teh akibat ayana amil. Amil teh anu ngadorong karena perubahan anak eta akhir kalimat. Nah, amil teh naha amil labdi atau amil maknawi. Sadaya amil ayat 100. Contohna tadi jaa jaidun anu nitah dun teh nyaeta lafadz jaa. Ra'aitu jaidan nu nitah dan teh adalah ra'aitu. Lalu marartu bi zaidin anu nitah din teh adalah bi huruf jar. Namina amil gitu. Aksamuhu ari pirang-pirang bagianana i'rob. Aksamuhu ari pirang-pirang bagianana i'rob eta arba'atun opat. Eta arba'atun opat. Faltu'tabar maka pek renungkeun. Faltu'tabar maka pek renungkeun itu aksam. Kalau tabar maka pek tenungkan itu aksam. Rokun tegesna kahiji irob rofa. Jadi bada tina lepat arba'atun. Rokun tegesna kahiji irob rofa. Wa nasbun sarang nasab. Wa kaza sarang etanya kitu dei. Wa kaza sarang etanya kitu dei. Jazmun ari jazm. Wajarun sarang jer. Jazmun ari jajam wajarun sarang jir atau khopad. Walkullu sarang ari kabeh. Kabeh itu nu tadi opat ya. Walkullu sarang ari kabeh. Gairul jazmi salian jazam. Gairul jazmi salian jazam. Bil asma dina pirang-pirang isim. Bil asma dina pirang-pirang isim. Eta yaqo'u tumiba itu kullu. Eta yaqo'u tumiba itu kullu. Wa kulluha sareng ari sakabehna aksam. Aksam uhud ya. Nu opat. Wa kulluha sareng ari sakabehna aksam. Atau arba'ah ibre. Fil fi'li dina fi'il. Fil fi'li dina fi'il. Eta pil pilih dina pi'il. Wa kullu hari sakabihin aksam. Eta pil pilih dina pi'il. Wal hobdu sarang ari khupad. Wal hobdu sarang ari khupad. Eta yako. Eta imtana terhalang itu khupad. Wal hobdu sarang ari khupad. Eta imtana terhalang, terlarang, tercegah. Imtana terhalang itu khupad. Hartosna pi'il mah ke narima kana irob khofad. Wasairul asma'i sareng ari sakabeh na pirang-pirang isim. Talapad sairun te maknana dua. Kahiji bermakna jami sadayana semuanya seluruhna. Ayoge anu bermakna baqi sisana. No dimaksud sairul asma'na didima sakabeh na. Wasairul asma'i sarang ari sakabehna pirang-pirang isim. Hai sulasibah sakirana henteu nyaruaan itu isim. Hai sulasibah sakirana henteu nyarupaan itu isim. Korobaha dina ngadeketanana itu isim. Korobaha dina ngadeketanana itu isim. Minal hurufi dina pirang-pirang huruf. Minal hurufi dina pirang-pirang huruf. Mu'robah eta mu'rob itu isim. Mu'robah eta mu'rob itu isim. Jadi semua isim yang tidak menyerupai huruf disebut dengan isim mu'rob. Ya. Jadi isim mu'rob itu naon? Setiap isim anu henteu nyaruaan kana huruf. Wa ghairu dil asma'i ari salian ieu isim.
Wa ghairu dil asma'i ari salian iya pirang-pirang isim. Wa ghairu dil asma'i ari salian iya pirang-pirang isim. Mabniun eta mabni. Nah, selain isim anu tadi nyata disebut dengan isim mabni. Jadi isim ge aya dua, aya isim mabni, aya isim mu'rab. Isim mu'rab nyata isim anu henteu nyeruaan kana huruf. Sabalikna berarti lamun isim mabni setiap isim anu nyeruaan kana huruf gitu. Khola mudhari'in salian bil mudhari. Kola mudhari'in salian piyam mudhari' min kulli nunin tina satiap nun. Min kulli nunin tina sakabih nun. Maksudnya mah nun taukid sarang nun jamaniswa. Min kulli nunin tina sakabih nun kon kola nyata kosong itu mudhari'. Kod khola nyata kosong itu mudhari. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pembagian kalimat sarang tanda-tandana. Kamari cenah kalimat teh eta aya tilu. Hiji kalimat isim, kedua kalimat fi'il, katilu kalimat huruf. Naon isim teh nyata kalimatun dalaj ala maknan fi nafsiha walam tuktoron bizamanin wad'an. Kalimat anu memiliki makna mandiri sarang henteu dibarengi dengan keterangan waktu. Eta isim boga makna hartosna tiasa didefinisikeun sareng tidak memiliki keterangan waktu, baik itu lampau, sedang atau akan. Kursi, meja, buku, ya, manusia. Itu semuanya isim karena dia punya makna dan tidak ada keterangan waktu. Fi'il kalimatun dalas alama nan fi nafsiha waktu rinat bizamanin minal azmina fi salasah. Nah, fi'il mah kalimat anu memiliki makna mandiri tapi dibarengan ku keterangan waktu. Nah, lampau telah. Nah, fi'ilna fi'il madi namina. Nah, sedang atau akan namina fi'il muzore atau fi'il anu nunjukkan kana makna perintah namina fi'il amar ya. Jadi fi'il aya tilu, fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar. Lalu anu katilu adalah huruf. Huruf mah wa huwa kalimatun dalaj ala maknan fi ghairiha, yaitu kalimat anu teu memiliki makna mandiri eta mah. Kita ngabogaan makna naon fi teh di naon di teh ya. Dari naon mana dari kan dah ya, dari naon hatina dari ya, ke naon mana na ke aya teh, ke di ya, itu adalah huruf ya, huruf dan naon dan coba naon makna dan ya, kan itu namanya huruf. Jadi huruf mah kalimat anu henteu ngabogaan makna mandiri, boga makna soteh lamun disandarkeun kana kalimat anu sejen. Nah, tiap-tiap kalimat ngabogaan tanda kamari. Tanda na kalimat isim eta aya opat di dieu mah. Kahiji naon teh? Kahiji isim. Hah, kahiji dikanyahokeun fal ismu bi tanwin wal khabri urip. Kahiji isim teh dikanyahokeun ku tanwin. Jadi setiap kalimat anu aya tanwinan eta kalimat isim. Nu kadua wal khabdi, setiap kalimat anu tungtung na teh opat eta isim. Harbi khabdi, setiap kalimat anu aya huruf opat eta isim. Bismi lillahi minal mahdi. Nah itu ya. Billahi misalnya. Wa bila min wa alif sareng aya alif laman, eta tanda isim. Jadi setiap kalimat anu aya hijaun tanwin terus khofat tungtungna aya huruf khofat dan sareng aya alif laman, eta teh kalimat isim. Kadua fi'il, fi'il dikanyahkeunana ka hiji ku qad. Qad asup kana fi'il madi, asup kana fi'il mudhari. Nu kadua sin, sin tanfis eta hanya asup kana fi'il mudhari. Lalu saufa asup kana fi'il mudhari. Lalu ta' ta'nis sukun khusus asup kana fi'il madi, darabat, fathah, alimas. Lalu ta' fa'il ya,
Tafa'il, dorobta, patahta, alimta. Nah itu namina tafa'il. Eta hanya masuk pada fi'il madi saja. Lalu nun, taukid, sarang ya mukhotobah. Eta hanya masuk kepada fi'il amar. If'ali, idribi, ifrahi, i'alami. Eta kamar ya tos. Adapun huruf, huruf mah henteu pantes ka keunaan ku tanda. Ya, kecuali henteu narimana kana tanda. Jadi tandana huruf adalah tidak menerima tanda. Bukan henteu aya tandana, bukan, tapi huruf itu tandanya satu, yaitu teu narima tanda. Tidak menerima tanda adalah tanda bagi huruf itu sendiri. Naon ari tandana huruf teu aya, saya aya. Tapi teu narima tanda adalah tanda bagi huruf. Terus ayeuna urang ngabahas tentang i'rab. Naon i'rab deh? I'rab ceuk bahasa maknana teh adalah al-ibanah. Hartosna ngajelaskeun. Ya, ngajelaskeun. Sareng makna i'rab oge ceuk bahasa hartosna adalah adamul lahni fil kalam, henteu nyalahan dina ngomong. Ya. Aya oge anu makna teh at-tahabbub ilal ghair, menyatakan cinta kepada orang lain. Eta namina i'rab ceuk bahasa. Ya. Nah, adapun i'rab ceuk istilah dideui dikatakan i'rabuhum dhahiru akhiril kalim, meskipun i'rab anu dimaksud di mah adalah i'rab maknawi. I'rab aya dua, cenah aya i'rab lafzi, aya i'rab maknawi. Teruslah i'rab lafzi mah tadi dibahas. I'rab maknawi. Naon i'rab maknawi teh nyaeta i'rabuhum taghyiru akhiril kalim taqdiran aw lafdan li'amilin ulim. I'rab teh hiji taghyiru akhiril kalim, ya, perubahan di akhir kalimat. Coba lamun bismi akhir kalimatna naon? Tungtungna mi. Allahi hi, ar-rahmani ni, ar-rahimi mi. Eta perubahan anu di dinya nanti. Mi, hi, ni, mi, alhamdu, du, lillahi, hi, robbi, bi, al-alamina, mina, na, ta eta na mina, akhir kalimat. Ta perubahan anu eta, taghyiru akhiril kalim, ya robbi adalah perubahan akhir kalimat. Perubahan ayat dua, nah takdiri atau labdi. Takdiri mah perubahan te ayat, tapi henteu katingali, tersembunyi. Ieu mah aya dina isim anu tungtungna teh alif atau iya. Oke lah, dibahas di hareup. Isim anu tungtungna teh alif i sareng iya. Alias dina isim manqus sareng isim maksur. Tungtungna alif isim man maksur. Tungtungna iya isim manqus. Contohna al-fata. Al-fata. Kerofa ja'a al-fata. Nasab ro'aitu al-fata. Khopad marartu bil-fata. Fatah anu fenomena i'rob anu labdi. Aya anu takdiri. Takdiri aya anu labdi tadi. Anu takdiri mah tadi. Sekarang anu labdi. Labdi mah perubahan nate katingali. Katingali. Contohna aja ajaidun dun. Ro'a itu Zaidan, marartu bi Zaidin. Kadang kan pertama Zaididun, tungtung teh nu kadua dan nu katilu Din. Tah namina teh i'rab. Jadi perubahan dun dan din namina teh i'rab. Ya. Dun dan din dan perubahannya terlihat, berarti perubahannya teh anu lafzi. Lamun teu katingali mah namina perubahannya teh takdir. Kunaon perubahanna teh? Karena ayana amil. Aya amil anu matak ngajadikeun si akhir kalimat teh mengalami perubahan. Anu nitah amil teh. Maneh kudu ropa ceuk si amil teh jadi we ropa. Maneh kudu nasab jadi we nasab. Maneh kudu khofad jadi we khofad. Maneh kudu jazm jadi we jazm. Namina amil. Amil teh aya saratusan leuwih. Aya saratusan. Kabagi dua, aya amil lafzi, aya amil maknawi. Alhamdu du tungtungna. Irob naon eta du teh? Takdir. Ropa lah, irob-ropa lah, oke. Du teh irob-ropa. Tasaha nu nitah du. Kunaon maneh macana henteu di? Coba. Meunang teu dibaca alhamdi.
Menang ke? Alhamdulillah menang ke? Nah, makai alhamdulillah. So kemana lamun manggihan Quran di mana mana pasti alhamdulillah. Kenaon? Ada kenaon coba? Ayah amil anu marentah rofa. Saha amil teh? Amil ibtida. Kusabab jadi mubtada di awal maka kudu rofa alhamdulillah. Gitu. Ya. Bismi coba mana neangan bismi ayat tu jadi bismu sugan dina kitab nulain ayat tu bismu, ah atau bisma bismi nah haning bismi sabab ditita hopat ku bi huruf hopat gitu hopat mana usaha ku si bi tasib bete namin tete amil gitu. Jaa jaidun mana ku dudun nah haning make dun sabab ayat si jaa jaa te piil piil pasti ngabutuhkan fa'il. Fa'ilna kudu rofa. Namina amil. Nah amil itu ayat dua. Ayat amil lafzi, ayat amil makna. Oke lah. Ayat kita khusus ngebahas tentang amil. Namina al-awamil. Kalau jadi i'rab teh satu apa? Perubahan di akhir kalimat. Perubahannya bentuknya dua. Nah takdiri terlihat, tidak terlihat. Atau lafzi terlihat. Perubahan nanti disebabkan oleh amil. Ayana amil anu menjadikan adanya perubahan di akhir kalimat. Ta i'rab. Nah, i'rab teh aya opat. Ya, i'rab aya opat. Kahiji i'rab rofa. Rofa. Kadua i'rab nasab. Nu katilu i'rab jazm. Nu kaopat i'rab khofat. Khofat sareng jazm. Ropa nasab khofat jazm. Rajna ropa nasab khofat jazm. Tuliseulah we engke kapanggih lah mimiti ngaji rada lieur mah teu nanaon. Tuliseulah we nah. Ya ropa opat ropa nasab khofat jazm. Nah, anu opat tadi ya bisa asup kana isim, bisa asup kana fi'il. Ya. Jadi kieu jadi. Jadi kalimat teh i'rab teh ya hanya asup karena dua kalimat ya hanya asup karena dua kalimat hiji kalimat isim dua kalimat fiil ari huruf mah henteu narima karena i'rab da huruf mah disebutna bina lamun tadi i'rab mah perubahan di akhir kalimat lamun bina mah ya sanes bina dina sorok sanes ari bina mah adalah tetapna akhir kalimat dalam satu keadaan. Namina bina. Aya i'rab, aya bina lamun teh. I'rab mah perubahan di akhir kalimat, lamun bina mah apa? Ketetapan di akhir kalimat. Teu ngalami perubahan. Contohna misalkan huwa. Anggar we huwa eta mah. Tungtungna wa nya, huwa. Anggar we huwa. Huwa, huwa aya teh anu jadi hui. Atau jadi hubu dah ya ayah bi bismillah ayat tu jadi ba jadi bu dah ya. Bi biasa deh nah. Ya eta namina bina lamun i'rab mah perubahan di akhir kata lamun bina mah teu mengalami perubahan nah huruf kalimat teh kan tilu aya isim aya fi'il aya huruf nah isim aya nu i'rab aya nu bina artinya sok diskemakeun mah isim kalimat ah skemana kalimat kahanapna isim fiil huruf isim aya bina aya i'rab isim anu narima i'rab namina isim mu'rab isim anu bina namina isim mabni ya fiil kabagi dua aya anu narima kana i'rab namina fiil mu'rab aya anu teu narima kana i'rab atau nu bina namina fi'il mabni huruf hanya satu mabni saja artinya jadi isim aya anu mu'rab aya anu mabni fi'il aya anu mu'rab aya anu mabni huruf sadayana mabni tulis heula eta mah teh tulis heula pokona kalau mau ngaji deui papangeh deui insyaallah bisa mu'rab isim mu'rab isim mabni fi'il mu'rab fi'il mabni huruf sadayana mabni tadi cenah kalimat anu narima kana i'rab aya sabaraha aya dua hiji kalimat
isim nu kadua kalimat fi'il. Nah irob anu na asup kana isim jeung kana fi'il teh oge beda-beda. Anu asup kana isim mah tilu teu sadayana. Kahiji ropa, kadua nasab, katilu khufat. Jadi irob anu asup kana isim aya tilu, hiji ropa, dua nasab, tilu khufat. Naon badi anu teu asup? Jazm. Nah jazm mah henteu kana isim. Tekana isim. Nu kadua tadi kalimat nerima irob teh fi'il. Fi'il geungan tilu teu sadayana di. Fi'il teh aya irob rupa, irob nasab, irob jazm. Badi naon teu asup kana fi'il? Khufat. Oh jadi irob isim tilu rupa, nasab, khufat. Irob fi'il tilu rupa, nasab, jazm. Badi isim ciri khususna adalah khufat. Fi'il ciri khususna adalah jazm. Mun dibalikeun, fi'il mah tara khufat, isim mah tara jazm. Fi'il tara khufat, isim tara jazm. Fi'il mah kadé teu aya khufat. Kunaon tadi khufat jadi tanda isim? Sabab khufat mah khusus kana isim. Kan jadi weh tanda isim adalah khufat teh kitu. Sabab isim, sabab khufat hanya masuk pada kalimat isim. Nah, seperti ya. Wasairu asma'i sulasyibah qorobah minal hurufi mu'robah. Tadi setiap isim anu narima kana i'rob namina isim mu'rob. Isim anu tatarima kana i'rob namina isim mabani. Fi'il ge sami. Aya fi'il mu'rob, aya fi'il mabni. Nah, ya, setiap isim sadayana mu'rob kecuali genep. Nah, jadi tulis we, setiap isim adalah mu'rob, berarti narima i'rob ya. Kecuali 6 ayat 6 isim mabni. Kahiji isim domir, kadua isim mausul, katilu isim isyarah, kaopat isim istifham, kalima isim fi'il, kagenep isim syarat. Nah ta. Ya, hiji isim domir, dua isim mausul, isim isyarah, isim istifham, isim syarat, sarang isim fi'il. Genep tah isim anu mabani. Berarti sadayana isim tadi mu'rob kecuali. Berarti anu panglobana tina isim naon? Mu'robnya, sesana mah mabni. Anu kadua fi'il, fi'il. Semua fi'il adalah mabni. Dibalikkan, namun tadi isim adalah mu'rob. Sekarang semua fi'il adalah mabni kecuali kecuali fi'il mudore. Setiap fi'il adalah mabni kecuali fi'il mudore. Berarti paling loba narina fi'il ma adalah mabni. Nah, dibalik. Setiap fi'il adalah mabni kecuali fi'il mudore. Yang tidak mudore ge ayah oge syarat, nah yang tidak dimasuki nun taukid dan nun jamaniswa. Mudhari'in min kulli nunin qad khala, itu. Mudhari mu'rob selama tidak dimasuki nun taukid dan nun jamaniswa. Nukatilu setiap huruf adalah mabni. Setiap huruf adalah mabni. Ya yaitilu kaidahna, kaidahna tadi. Setiap isim adalah mu'rob kecuali 6. Hiji isim domir, kedua isim mausul, ketiga isim isyarah, kaopat isim istifham, kelima isim isim syarat, kagenep isim fi'il. Setiap fi'il adalah mabni kecuali fi'il mudhari yang belum dimasuki nun taukid dan nun jama niswa. Setiap huruf adalah mabni. Gitu ya. Itu adalah babul i'rab. Jadi i'rab teh dina kalimat teh dina ilmu nahwu teh aya i'rab, aya bina, aya mu'rab, aya mabni. Isim fi'il huruf aya nu i'rab, aya nu bina, gitu ya. Tadi kaidahna setiap isim adalah mu'rab kecuali, setiap fi'il adalah mabni kecuali, dan semua huruf adalah mabni. Tulis selawat. Allahu a'lam.